Khas di perkampungan itu warganya pada ramah ya. Alhamdulillah. Tuh. Saya baru datang juga ditawarin minum tuh. Ramah sekali ya orang sini. Hatur nuhun pisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali teman-teman ya. Berjumpa kembali dengan saya di channel Baraya Sumedang. Dan kali ini saya sedang berada di Kampung Panaruban ya, Desa Tegal Manggung, Kecamatan Cimanggung, Kabupaten Sumedang. Dan di sini tuh hanya ada beberapa rumah ya teman-teman. Jadi rumahnya itu tepat berada di area perbukitan ya. Tuh. Katanya di sana ada beberapa rumah terpencil ya di Kampung Panaruban ini. Nah, tadi saya titip motor di sini ya. Ibu punten. Tuh, teman-teman ya, tadi saya titip motor di sini ya. Dan katanya di sana ada beberapa rumah terpencil ya. Kita akan menuju ke sana untuk melihat bagaimana suasana perkampungannya dan aktivitas warganya juga seperti apa. Dan di sini mah tidak ada sawah teman-teman ya. Dan ini mah berada di area perbukitan. Dan semoga saja tidak ada gogog ya. Tuh. Ini berada di atas teman-teman ya, tuh. Nah, di sini juga ada beberapa aktivitas warga ya. Assalamualaikum. Ibu punten ngering ameng kapalih dieu. Nuju ngeresakeun naon Ibu? Oh, nyukuran domba. Kagungan Ibu itu? Oh. Ibu dupi ieu teh kalebetna lembur naon? Ieu Tegal Tengah. Tegal pami Panaruban? Nuhun ieu. Oh iya keneh, mun oh sami keneh eta-eta keneh. Pami desana Tegal Manggung. Oh, mohon mohon Kecamatan Cimanggung. Ampun tadi ngiring ngawagel, abdi ngiring amengan kapalih dieu. Kapalih dieu nyonong bumi seueur. Oh. Mau punten diwagel ku si abdi. Tuh, teman-teman ya. Lagi nyukurin domba. Aduh, ieu mah tos geulisnya, Bu. Aduh, rajinan si ibu aduh. Muhun. Sanes domba Garut ieu mah panginten. Oh, domba Garut, muhun. Tuh aya gogog gitu ibu kapalih ditu. Tuh aya, muhun. Apunten ka magang. Tuh katanya masih ada beberapa rumah ya ke sana. Tuh. Wah. Tuh, ayo gogog. Dicangcang ibu. Dicangcang. Tuh ada suara gogog teman-teman ya. Ih, mantap sekali ini mah. Waduh. Ini gogognya kayak garalak. Nah, di sini ada kuburan teman-teman ya tuh. Ada makam, tapi cuman satu-satunya ini ya. Banyak gogog, cuman alhamdulillah pada dicangcang teman-teman ya. Tuh, itu mah gogog di wae deh. Mang teu sieun ku gogog. Jajah paket. Mohon. Nah, kalau di kampung itu memang didominasi sama hewan-hewan gogog teman-teman ya. Dan ya mudah-mudahan saja tidak apa-apa ya. Kita lihat lagi ke sini, katanya ada beberapa rumah lagi. Nah, ini ada rumah dan sepertinya tidak dipergunakan ya, atau ada ya? Oh ada, kayaknya ada ya. Assalamualaikum. Ngiring ameng sepuh kapalih dieu. Pami ieu teh kalebetna lembur naon sepuh? Cipanaruban. Cipanaruban, pami desana? Hah? Desana? Desana mah eta Tegal Manggung. Oh, Tegal Manggung, Kecamatan Cimanggung panginten nya, Kabupaten Sumedang. Pami ka itu cai itu teh panginten jamban. Oh, wios ditinggal ku si Mabdi. Punten nya abi calonos ya. Tuh, teman-teman ya, di sini ada pemandian atau kamar mandi khas pilemburan ya. Tuh. Tuh, airnya juga curcor ya kalau di sini mah. Tuh ada kolam juga, ikannya juga banyak tuh ya. Wih, bangkong ah celog. Tuh, masya Allah teman-teman ya. Ini keberadaannya itu berada di atas bukit teman-teman ya. Dan dilihat ya di sekelilingnya itu area perkebunan tuh kan. Oh, abah mah nuju ka Serang. Oh. Muhun. Muhun. Ku nyalira we panginten di damelan. Ku nyalira we. Oh, muhun. Leres leres. Kandang domba itu? Kosong. Kosong. Oh, mung tilasna panginten. Muhun, muhun. Mangga teh bade ngalajeng ka kapalih ditu. Hapunten sepuhnya kawagel ku si Mabdi. Sami-sami. Mangga, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, teman-teman ya, alhamdulillah. Mangga hatur nuhun. Tadi saya lihat kirain rumahnya kosong ya, ternyata ada penduduknya teman-teman ya. Nah, ke sebelah sini juga ada satu rumah lagi ya, sepertinya. Kita lihat ya. Assalamualaikum. Sepertinya ke arah sini mah masih pada tiisin teman-teman ya tuh. Ada stok kayu bakar juga di sini ya. Atau kata orang kampung mah suluh. Ini buat bahan bakar di tungku ya atau hawu. Kita lihat ke daerah sini teman-teman ya. Uduh, mantap suasananya ya. Dan sepertinya ini adalah rumah terakhir teman-teman ya. Tidak ada rumah lagi di sini. Tuh ada pemandian khas perkampungan tuh seperti itu teman-teman ya. Pancuran dan langsung ditampung ke area kolam. Dan kalau di sini mah memang didominasi sama perkebunan karena memang berada di area perbukitan ya. Tuh. Nah, jadi kampung ini namanya itu Cipanaruban ya, Desa Tegal Manggung, Kecamatan Cimanggung, Kabupaten Sumedang. Kita lihat ya kamar mandinya, kamar mandi khas perkampungan. Tuh, airnya juga sangat curcor teman-teman ya di sini. Sangat melimpah ya. Ini asli air pegunungan ya. Ini 24 jam nonstop ya, air mengalir seperti ini. Kalau di perkotaan itu saya yakin ini harus bayar ya. Tapi kalau di area perkampungan airnya melimpah. Tuh, sudah tidak ada rumah lagi teman-teman ya. Ke atasnya tuh area perkebunan. Karena memang berada di perbukitan ya. Dan warga di rumah ini kelihatannya lagi pada tidak ada teman-teman ya. Tuh. Assalamualaikum. Tuh, tapi tampaknya ada teman-teman ya. Oh, ada si Abah. Sepuh ngiring ameng kapalih dia. Hapunten ngiring ngawagal si mah abdi aduh. Hapunten pisan. Aduh nu kawagal sepuhnya. Tos mulih ti Serang mah gitu di kebon. Oh, tebih ngalas hulu teh. Wah, teh di kebon. Oh, di rumah. Mohon di rumah panginten. Tadi panggulan itu sepuhnya lira panginten. Pegang. Mohon. Ieu mah ararageung panginten gini. Nya dahana. Nya kaleresan ayeuna mah halodo janten garari. Ieu teh kalebetna lembur naon sepuh? Ieu Tegal Tengah. Oh, ieu mah Tegal Tengah, upami Cipanaruban mah? Nya teh ieu. Oh, ieu keneh. Paling kulona Tegal Tengah anu can RW. Oh, pami Balungbang nya teh got ka dieu Cipanaruban. Cipanaruban. Ka ditu ka Kerenceng. Ka Kerenceng. Paling kulona Tegal Tengah. Tegal Tengah, pami desana mah Tegal Manggung. Muhun. Oh, pami ka dituna teh aya deui bumi panginten. Entos. Oh, Pangagung nah. Henteu, henteu pami ka dieu ka palih tonggoh. Teu aya di tonggoh hiji deui. Oh, di tonggoh teh aya hiji deui. Oh. Tebih panginten. Ah, eta caket dinya munyunggal. Oh, pami. Eta we di dinya. Perjalanan ka dieu tiasa panginten. Tiasa sami. Oh, terus ka palih luhur ka tonggoh. Oh. Pami lemburna mah sami. Sami nya kieu we hiji eta we kalangan ku eta. Oh, muhun Cipanaruban keneh panginten. Oh, muhun muhun. Aduh cing teh raoseun suasana tiis cing teh di pilemburan mah. Ah, kieu geuning di sekolah itu. Calik sareng saha ieu? Sareng emak? Nya, nuju ka Serang tunggu. Oh, nuju tunggu nuju ieu panginten bareukahnya parena panginten. Muhun rawan terkena hama teman-teman ya. Jadi lagi ditungguin katanya gitu. Pami hoyong ka ditu mah ka palih dieu jalanna. Jadi halangan teh sawios dilengkahan ku si ma abdi. Ah, nonton naon eta mah ayam eta murangkalih. Oh, cabe, muhun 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 muhun. Bade ngalajeng ka palih tonggoh atuh hapunten sepuhnya kawagel ku si ma abdi hapunten pisan. Amang teh amang we hungkul sepuh cing sehat di dieu nya. Sepuh mangga dikantun. Nah, teman-teman ya. Katanya ada satu rumah terpencil lagi sih. Barusan nanya sama Abah di atas dan masih termasuk kampung Cipanaruban ya. Nah, saya udah memiliki izin ke Abah buat melangkahi ini ya, pagar pembatas ayam, asal jangan dirusak saja ya. Nah, katanya di daerah bukit di atas sana tuh ada satu rumah terpencil lagi teman-teman ya. Dan jujur saja saya sangat merasa penasaran ya. Ini mah masuk ke area apa namanya, perkebunan ya tuh, kebun tomat ini. Oh iya, ada teman-teman ya. Saya melihat ada satu rumah terpencil di sini. Nih, di sini juga ada bangunan. Sepertinya ini mah saung ya. Oh, ini teman-teman ya rumahnya. Tepat berada di atas kita ya. Assalamualaikum. Ibu ngiring among ka palih dieu ah. Tuh teman-teman ya, ternyata warganya alhamdulillah ada ya. Setelah tadi sempat bimbang juga. Ibu ngiring among ka palih dieu. Nah, ini adalah rumah terpencil ya. Ibu ima bumi teh meni mencil hiji-hijina. Muhun damang. Abdi ti pamulihan nuju amangan we ah ngaliput suasana perkampungan cing teh kitu. Sejak amangan muhun sejak amangan hungkul cing teh. Mangga hatur nuhun. Aduh teman-teman ya tuh. Kalau khas di perkampungan itu warganya pada ramah ya. Alhamdulillah. Tuh. Saya baru datang juga ditawarin minum tuh. ramah sekali ya orang sini. Hatur nuhun pisan. Mangga hatur nuhun, hatur nuhun sepuh, hatur nuhun. Hatur nuhun. Mangga teu sawieu semangat nuju barang damel mah. Mangga hatur nuhun mama, hampunten kawagal ku si Mabdi aduh. Tadi teh naroskeun di lebak teh cing teh aya di bumi cing teh kapalih tongo aya cenah mencil hiji-hijina cing teh. Ah cing teh hoyong amengan cing teh. Pami kampungna mah kalebet Cipanaruban keneh. Cipanaruban. Sami pangintennya. Muhun, muhun. Oh, ini rumah terpencil teman-teman ya. Tuh ada apa tanaman tembakau ya, bako itu. Di proses pertumbuhannya di alam itu seperti itu teman-teman ya. Dan kalau khas di Pilemburan atau di perkampungan warganya itu alhamdulillah teman-teman ya, pada ramah di sini mah ya. Alhamdulillah ya. Tuh ini rumah sangat asri sekali teman-teman ya. Ibu calik sareng caroge di dieu teh. Oh, henteu. Ngantunkeun atau bu? Oh, innalillahi. Tos lami. Langkung setahun. Saacan 2 tahun. Teu acan pangintennya mohon. Pami ka dituna itu dapur naon? Dapur paling oh, ditu. Wios ditinggal. Mang. Punten ya. Aduh, teman-teman ya. Sangat ramah sekali beliau ya. Duh, tuh. Terus apunten ya, yuk colonos tuh teman-teman ya. Duh, masya Allah di sini mah suasananya sangat adem sekali teman-teman ya. Tuh lagi apa milun seuneu ya. Masya Allah. Raoseun ibunya di Pilemburan mah tiiseun. Nya. Nengang kapungkur mah kasep ieu teh seueur bumi teh di Seueur kapungkur mah di dieu mah. Ngaralih kalebak. Dialihkeun. Oh, ngaralih. Ari ibu mah teu aya nu ngalihkeun. Muhun. Di dieu we nyarira. Nyalira. Nyarira we ibu. Ieu mah pun abi ti situ iya. Ti situ yang teh palih mana? Palih di. Oh, palih ditu amengan we ka dieu panginten. Ameng. Ieu teh kadua ti ibu. Nya, ibu mah pangageungna. Pangageungna ibu teh. Ibu teh cikalna nya. Nya. Nyalira we ibu calik di dieu teh ai putra. Putra mah teu araya karuli. Tarebi. Tarebi di Bandung, anu di Citarik, Mohon, mohon. Anu di ditu di Tegalega. Leres, leres. Gitu. Nyalira we pami pami ieu pami wengi henteu keung. Wengi mah obo di pun biang di lebak. Oh, tara-tara di boboan ieu teh. Tara di boboan. Siang hungkul. Siang hungkul we di dieu teh. Da keung pangintennya. Da keung, teu aya rencang. Gaduh deui kasep dah. Nya atuh gaduh deui we atuh mama. Sepuh. Ah nah teuingkeun wae. Atuh sepuh isin. Pados aya nu maturan. Isin kumaha. Teu keung teuing. Ku incu. Muhun muhun leres. Isin ku putra. Nya. Atuh kumaha. Tobat meuni keresaan. Ah ieu mah amengan we. Motor ada di palih lebak cing teh. Muhun. Tuh teman-teman ya. Ini memang tidak ada rumah lagi di sini. Dan katanya ya ibu ini kalau malam mah tidur di bawah ya. Di orang tuanya. Jadi gak tidur di sini katanya, takut atau keung lah kalau kata orang Sunda mah. Laptop wae. Dan ini memang rumah terpencil teman-teman ya tuh. Aduh, pokoknya mah mantap ya, luar biasa. Ibu itu kagungan bako teh. Sanes. Oh sanes. Sanes. Anu tetanggi mah urang lebak. Mohon. Di kebon ieu. Oh, mana we teh anu ibu ieu teh. Sanes. Sanes anu tetanggi anu sareng jalan ageung di lebak. Mohon. Kan kapungkur mah teh kasep di Dario. Di Dario. Oh, seueur dieu teh panginten. Oh. Anu ieu teh anu ageung. Ieu teh tilas bumi. Tilas bumi, kakulon tilas bumi. Pan ngarali. Ngarali ka palih lebak pangintennya hoyong ngariung panginten. Hoyong caket jalan. Di tahun 2000 kasep aya listrik ka dieu. Ngaralihna teh. Oh, terus lami geuning nya. 2000. Mana we teh engal-engal. Terus tahun 2000 ngaralih. Weh. Ibu mah asli urang dieu. Asli. Terang kawe. Oh, teu acan ibu. Kubang. Cimulu teu acan. Teu acan terang ibu. Asli di dieu. Asli di dieu teh. Ku ibu Rama. Teu Muhun. terang kasep. Cimulu. Teu terang. Urang mah nya. Maknya abdi urang Pamulihan terang ah Cigumentong Cimulu. Mulai nu caket. Urang sinten teu terang. Oh. Kacuru ge. Langki teu acan. Teu acan. Naha atuh naha. Henteu hoyong atanapi kumaha? Ngaliwat. Ngaliwat hungkul panginten. Ngaliwat we ka ditu aya nu bade nyepitan. Kitu ngaliwat. Kacaleng. Muhun. Tuh, jadi teman-teman ya, ibu ini katanya kalau malam mah tidur di rumah orang tuanya di sebelah bawah di sana karena beliau hidup sendiri di sini dan tadi juga cuman ditemenin sama adiknya ya. Tuh teman-teman ya, kita akan lanjut ke daerah bawah lagi dan mungkin next time ya kita akan main lagi ke sini ya. Nah, ini ada pancuran juga di sini tuh ya. Pancuran khas Pilemburan. Nah, kalau ke sini teman-teman ya katanya ada gogog. Tuh. Tapi kita lihat saja ya untuk aksesnya, semoga saja aksesnya bagus, tidak rarumpil ya. Dan teman-teman ya, mungkin cukup sekian dulu ya untuk vlog kita kali ini di Kampung Cipanaruban, Desa Tegal Manggung, Kecamatan Cimanggung, Kabupaten Sumedang. Mohon maaf bila banyak kekurangan. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu puntennya ya kawagel. Pemilih dia mah langki aya sawahnya ibunya. Kebon hungkul. Apunten kawagel gede teh punten ya.